supaya leuwih alus lah kusabab loba barokahna mungkin gampang mungkin karasa itunya kusabab anu menerkeunana ge memeh memeh manehna diajar menerkeun manehna sakola heula manehna belajar heula manehna ngaguru heula kitu mang tahun-tahun bedena ngaos ilmu nah gitu matak bila mana jami kitu nerangkeun naon pek teh ceuk jelema aya salah munguh Allah mah disebat kasalahan napang disebut kasalahan munguh Allah mah sabab eta jelema teh matak ngaji lila kitab nahu diaji bakal ditalar tujuanana mah mung salah kusab jelema kakeunaan ku poho sareng salah manehna teh kasalahan ceuk Allah ceuk jelema mah salah bila mana kasalahan aya dina panggamburanna Allah